Sampai aya cerita lucu sana. Naon? Aya jelema karek asup Islam, datang ke masjid. Masjidna masjid anu hafal Quran. Ya, pedena manehna teh hayang salat teh meureun. Ternyata ieu salatna salat maca naon? Maca surat An-Naml rakaat pertama. Anu kadua suratna Al-Ankabut. Panjang deh. Panjang. Beres salat naros ke babaturan nu samping. Eta nu tadi surat naon eta? Oh, nu pertama surat An-Naml. Naon artina? Sireum. Oh. Nu kadua surat Al-Ankabut. Naon tah? Laba-laba. Masya Allah. Kakarak tebet Islam panjang amat nya salatna nya. Nah, akhirna isukana datang deui. Ternyata imamna maca naon? Al-Baqarah ti awal sampai ke akhir. Al-Baqarah ti awal sampai ke akhir. Gempor, geter. Beres naros ke babaturanna. Eta nu tadi naon eta suratna panjang kacida leuwih nu kamari. Eta surat Al-Baqarah. Naon artina? Eta artina sapi pantesan. Sireum hungkul kos kitu, laba-laba kos kitu komodeui naon? Sapi. Waduh, ageng kacida. Isukana datang deui moal katipu. Naon? Ditunggu dulu sampai walabdolin. Amin. Terus kita harus ke baturanna. Imam maca naon? Teu kadang heula tanya imam maca. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Surat naon tah? Fil. Naon tah fil? Gajah. Wah, geus balik aing mah mau meuleul. Mung milu aing mau milu. Naon? Kamar hungkul sapi sakis kitu padahal komodi gajah. Ya bah sama lawan suntuk meureun aya. Padahal mah naon? Alfil mah pendek, pendek alfil mah. Eta cerita lucu anu ibaratna kakarak jelema anu teu paham tafsir Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa salatu wassalamu ala habibir rabbil alamin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas sami'un alim. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang masih mengumpulkan kita pada malam Sabtu ini di dalam pengajian Masjid Jami Al-Mustafa yang istiqomah kita adakan biasa setiap malam Sabtu. Maka tadi maghrib kita punya guru Mang Atus ngajarkan barudak nyaeta ngaos Al-Qur'an anu amana Al-Qur'an ieu saya kacida. Di dalam hadis Nabi SAW pernah bersabda, man qara'a harfan min kitabillah, barang siapa yang membaca satu huruf, satu huruf daripada kitabullah Al-Qur'anul Karim, maka sahur Nabi falahu bihi hasanatun, maka orang yang membaca satu huruf daripada kitabullah itu akan mendapat satu kebaikan. Jadi satu huruf dibalas ke Allah Subhanahu wa taala satu pahala. Dan dilipat gandakan ke Allah Subhanahu wa taala wal hasanatu bi asyri amsalihha. Dan satu kebaikan Allah akan lipat gandakan sampai 10. Berarti lamun urang maca Al-Qur'an eta pahalana sanes hiji, tapi bisa sampai 10 pahala satu huruf. Maka sahur Nabi SAW, la aqulu alif lam mim harfun, saya tidak berkata kata Nabi alif lam mim eta satu huruf sanes. Eta sahur Nabi, walakin alif harfun, walam harfun, wa mim harfun. Akan tetapi dalam satu ayat tersebut alif, lam, mim itu masing-masing ada 3 huruf. Alif 1 huruf, lam 1 huruf, mim 1
satu huruf. Berarti lamun orang maca alif lam mim, berarti dapat berapa pahalana? 3. Sanes, tapi 30 pahala, luar biasa. Alhamdulillah. Nah, eta mah ajang barudak leutik. Nah, barudak leutik kan kos itu lamun maca Quran, lamun khotam dipasihan hadiah gitu kan. Benar teh? Dipasihan naon? Sapeda. Nah, sebutkan nama-nama ikan. Nah, kita beda ya namanya. Nah, beda deui eta mah beda deui. Nah. Intina naon? Intina lamun di iming-iming ku hadiah biasana budak leutik semangat. Bener teh? Tapi orang mah geus kolot mah teu kadinya pikiranna, lain kadinya. Urang mah nu geus kolot ieu hayong terang. Lain maca Quran hungkul tapi hayong terang. Naon sih paedahna maca Al-Qur'an teh? Naon sih isina Al-Qur'an teh? Nah, karena berhubung orang tadi ngareunge alif lam mim, jadi surat saentas Fatihah biasana aya tah surat anu diawali ku alif lam mim. Surat naon teh? Aya terang teh? Surat Al-Baqarah. Wah, ieu surat anu ibaratna rekornya di dalam Al-Qur'an 3 juz. Leuwih 3 juz lamun teu salah, nya 3 juz leuwih. Jadi panjang ya Al-Qur'an, suratna Al-Baqarah teh. Sampai kurang lebih aya 280 genep ayatna. Nu lain mah teu sampai kadinya ieu pangsuurna ieu. 280 genep rekor nya di Al-Qur'an. Sehingga ya karena seueur ayatna dan suratna itu jatuh setelah Al-Fatihah di awal permulaan daripada Al-Qur'an, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Iqra'u surat Al-Baqarah." Bacalah oleh kalian surat Al-Baqarah. Kunaon? Fa inna akhdhaha barakah. Karena di dalam surat Al-Baqarah lamun dibaca aya kaberkahan. Dan watarkuha khasrah. Dan apabila meninggalkan pembacaan surat Baqarah itu ada hasrah, ada kerugian, ada penyesalan. Jadi lamun dibaca menang kaberkahan, tapi lamun ditinggalkan bakalnya nyesel. Emang aya naon sih? Sampai dibilang aya keberkahan, sampai dibilang aya penyesalan lamun ditinggalkan. Ternyata di dalam surat Al-Baqarah itu luar biasa. Anu sering orang baca lamun orang tahlilan aya naon tah? Ayat kursi. Oh, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Oh, ieu pemburu hantu paling ieu ya. Oh, paling diandelkeun ya. Jurus ieu pamungkas eta. Jadi jurig ge mana ge kabur ku ayat kursi mah. Pangkuatna eta ayat kursi. Nah, eta ayat kursi aya paedahna di antarana saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a ayatul kursi, barang siapa yang membaca ayat kursi. Kapan? Fi duburi kulli shalah maktubah. Di setiap selesai daripada salat yang 5 waktu. Santos orang salat ngaos ayat kursi. Eta lamun maca ayat kursi saaparantos salat, saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, lam yamna'hu min dukhulil jannah illa an yamuta. Tidak ada yang bisa menahan dia untuk masuk ke dalam surga kecuali harus mati dulu. Tidak ada yang bisa mencegah dia, melarang orang tersebut untuk masuk ke dalam surga kecuali syaratnya harus mati dulu. Tandana naon? Lamun orang bisa ngaistiqomahkeun maca ayat kursi setelepas daripada salat 5 waktu, tandana orang ahli surga. Ngan syarat lebat ka surga kudu naon? Kudu maot heula nya. Nah, makana mubalik sering tak kos gitu. Masya Allah, ya abdi di tengah-tengah ahli surga. Insya Allah sadana lebat surga. Amin. Wah, berarti yang buru-buru atuh gitu mah. Jadi intina naon? Intina saha-saha anu maca ayat kursi teh pasti eta jalmi bakal calon penghuni surga. Terus lamun misalna surat Al-Baqarah eta karena ayat kursinya, eta syarat ayat kursi ya. Kumaha ta ayat nu lainna? Kumaha ayat nu lainna? Nah, tadi orang maca di Ratibul Atos. Ya ratib luar biasanya, kumpulan zikir. Aya tahlil la ilaha illallah, aya istighfar, astagfirullahaladzim. Aya non? Aya salawat, Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad. Aya non deui? Aya doa, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnul khatimah. Nah, di akhirna aya pembacaan daripada akhir surat Baqarah.
Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Eta penggalan daripada ayat amanar rasulu bima unzila min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir, la yukallifullahu nafsan. Terus sampai ke handap ta anu orang maca tadi diratib ghufranaka rabbana di akhir. Nah, eta ternyata sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a bil ayatain min akhir suratul Baqarah, barang siapa yang membaca 2 ayat di akhir Baqarah. Tadi orang baca tah. 2 ayat eta, luar biasa. Kunaon disimpen paling akhir karena faedahna luar biasa. Naon tah faedahna? Man qara'a bil ayatain min akhir suratul Baqarah fil lailah kafatahu. Saha-saha jalmi anu maca 2 ayat terakhir daripada surat Al-Baqarah, anu tadi orang maca tah, ti amanar rasul atau ti ghufranaka rabbana ilaikal masir sampai ke akhir, eta barang siapa yang membaca itu dalam satu malam, la kafata. Maka sungguh sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam ini kafatahu. 2 surat tersebut akan mencukupi daripada orang yang membacanya. Maksudnya naon? Orang hidup di dunia boga kebutuhan teu? Pasti boga kebutuhan. Orang lamun tos maut butuh teu? Pasti aya kabutuhna. Orang lamun dibangkitkan di hari kiamat butuh teu? Pasti aya butuhna. Orang di alam mahsyar butuh aya teu? Pasti butuh. Pasti nu ngaranna jalmi di mana-mana pasti butuh. Butuh. Karena orang hirup, nu ngaranna hirup baik di dunia maupun akhirat pasti butuh. Nah, ieu 2 ayat ieu mencukupi daripada kebutuhan dunia nah sareng akhiratna. Luar biasa teh. Makana luar biasa ieu bacaan ratib teh teu sembarangan. Habib Umar Shahibur Ratib nyimpen faedah-faedah lamun dikaji hiji-hiji luar biasa. Nah, tapi anu menarikna ya, di antara faedahna surat Baqarah teh tiasa ngusir setan. Bener. Sampai Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan di dalam hadisnya, la taj'alu buyutakum magabir, jangan jadikan rumah-rumah kalian laksana kuburan. Naon kuburan? Sepi. Eueuh anu ngaranna bacaan Al-Qur'an. Bacakeun Al-Qur'an. Sawios Yasin. Sawios Waqiah. Sawios Tabarok atawa barek maca Quran sajuz atawa setengah juz atau 1 ain lah tong seueur-seueur. Belum penting tong jadikan imah kalian kos kuburan sahur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kunaon? Karena ya, inna syaitan, sesungguhnya setan, yanfiru minal bait, dia itu kabur, lari dari satu rumah alladzi tuqra fihi suratul Baqarah, yang dibacakan di rumah tersebut surat Al-Baqarah. Jadi luar biasanya. Lamun anu jalmi yeuh kuat yeuh, anak-anak muda luar biasa kuat ya. Coba maca Al-Baqarah, ayo sia 3 juz. Kuat teh tah. Waduh, eta luar biasa faedahna. Setan kabur, moal bisa asup ka eta rumah. Luar biasa nanta. Nah, kembali deui. Urang mah tos ngabas faedah-faedah mah seueur eta mah nya. Lalu diperpanjang panjang deui. Nu penting mah urang sina terang. Naon sih digaranan Al-Baqarah? Eta terang teu? Al-Baqarah, bakor. Sapi, Baqarah, sapi betina. Maksudnya naonnya? Kok aya sapi di Quran teh lucunya? Aya nama-nama hewan, An-Naml, surat naon? Sirum, Al-Ankabut, surat naon? Laba-laba, Al-Fil, surat naon? Gajah. Sampai aya cerita lucu sana. Naon? Aya jelema karek asup Islam, datang ke masjid. Masjidna masjid anu hafal Quran. Ya. Pede na manehna teh hayang salat teh meureun. Tanya teh ieu salatna salat maca naon? Maca surat An-Naml rakaat pertama. Anu kadua suratna Al-Ankabut. Panjang teh. Panjang. Beres salat naros ka babaturan nu samping. Eta nu tadi surat naon eta? Oh, nu pertama surat An-Naml. Naon artina? Sirum. Oh. Nu kadua surat Al-Ankabut. Naon tah? Laba-laba. Masya Allah, kakar kebet Islam panjang amatnya sholatnya nya. Nah, akhirnya isukana datang deui. Ternyata imamna maca naon? Al-Baqarah di awal sampai ke akhir. Al-Baqarah di awal sampai ke
akhir gempor geter beres naros ke babaturanna eta nu tadi naon eta suratna panjang kacida leuwih nu kamari eta surat Al-Baqarah naon artina eta artina sapi pantesan sireum hungkul kos kitu laba-laba kos kitu komodeui naon sapi waduh ageng kacida isukana datang deui moal katipu naon ditunggu dulu sampai walabdolin amin terus kita harus ke baturanna imam maca naon ya kadang heula tanya imam baca bismillahirrahmanirrahim alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil surat naon tah fil naon tah fil gajah wah geus balik aing mah mung milu aing mung milu naon kamar hungkul sapi sakis kitu padahal komo di gajah ya bah samalawan suntuk meureun aya padahal mah naon alfil mah pendek pendek alfil mah eta cerita lucu anu ibaratna kakarak jelema anu teu paham tafsir Al-Qur'an padahal mah Al-Qur'an lamun dipelajari luar biasa. Al-Baqarah, kembali kepada surat Al-Baqarah. Kunaon dinamian Al-Baqarah karena aya cerita nu menarik, anu unik, anu terjadi di kaum Bani Israel. Sedangkan ini sepakat bahwasana ahli tafsir diantaranya Al-Imam Ibn Katsir. Ibn Katsir ini berkata di dalam tafsirnya wadh-dhahir annaha ma'khudah min kutubi Bani Israel. Ya, kunaon dinamakan surat Al-Baqarah karena ayat cerita tentang sapi di dalam surat Al-Baqarah. Dan ini cerita diambil dari kaum Bani Israel. Bani Israel biasa, Bani Israel. Bani Israel kan waduh sejarahna luar biasa jeung nabi-nabina jeung rasul-rasul bermasalah unggul. Jadi duit bisa kurang, omongan bisa leuwih. Nah, Bani Israel emang jelemana cengkal-cengkal. Bani Israel mah. Dan iya wahia mimma yajuzu naqluha. Ini kalau diambil dari cerita-cerita kaum Bani Israel ya boleh. Walakin la nusaddiq wa la nukadzib. Akan tetapi kita ulama tafsir kata Imam Ibn Katsir tidak bisa membenarkan, tidak juga bisa mempercayai. Jadi antara-antara. Misalnya Bani Israel, lamun cerita dina Al-Qur'an jelas, dina hadis Nabi SAW jelas. Tapi lamun cerita Bani Israel ya rada-rada ya. Tapi falihada la na'tamid 'alaiha illa ma wafaqal haqqa indana. Oleh karena itu kita tidak bisa berpegang teguh, tidak bisa bersandar dengan cerita Bani Israel kecuali kalau sudah cocok dengan yang namanya hak kebenaran. Namun di Al-Qur'an ayat cerita tentang sapi, berarti benar. Cerita sapi Bani Israel ternyata sesuai di Al-Quran diceritakan. Lamun diceritakan di hadis Nabi SAW, benar. Ayat di hadis Nabi SAW berarti cerita Bani Israel benar. Jadi lamun sesuai dengan Al-Quran, sesuai dengan hadis, maka diterima ke ulama tafsir. Sehingga Nabi SAW pernah bersabda, wa hadithu an Bani Israel wala haraj. Ayo sampaikanlah cerita-cerita tentang kaum Bani Israel, cerita mereka bersama para nabi-nabi dan rasul, wala haraj, no problem, tidak ada masalah, nggak apa-apa, selama sesuai dengan Al-Quran dan hadis. Nah, kembali deui, ini cerita sebenarnya panjang, kira-kira terus apa nya? Terus 8:30 deh gua ya. Ini rada-rada panjang, soalnya ini cerita ayat 2 cerita, tapi sebenarnya gabung hiji. Yaitu firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah ayat 72. Boleh dibuka. Menantum ngado Quran mushaf coba dibuka. Ayat 72. Didinya Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Wa id qataltum, dan ingatlah kata Allah Subhanahu wa taala ketika kalian membunuh seseorang. Wa id qataltum nafsan, ketika kalian membunuh seseorang. Ini cerita tentang kaum Bani Israel. Fadara'tum fiha, lalu kalian tuduh menuduh kepada orang lain yang membunuh daripada orang tersebut. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, dan Allah Subhanahu wa taala menyingkapkan apa yang kalian sembunyikan. Naon sih ya? Ayat pembunuhan, terus saling tuduh menuduh, terus Allah singkapkan. Ternyata ceritanya kieu. Baheula
di dalam tafsir Tabarani ia disebutkan namina Syam'un. Namina Syam'un. Gaduh ponakan. Ayuha panaon tah buna. Riweuh ngaran ieu nya Bani Israil. Jadi aya mamang, aya ponakan. Mamang jeung ponakan. Mamangna beunghar. Tapi teu boga anak, teu boga istri, beunghar. Hartana berlimpah. Ponakanna miskin. Cek ponakanna teh, iraha si mamang paeh nya. Lamun paeh kan urang benang warisan, bener teh. Teu paeh-paeh, subhanallah. Kolot terus awet di kolotna deh ya. Can paeh-paeh kumaha urang menang warisan. Eta bu anak teh anu ponakanna ya, teu sabar. Teu sabar. Akhirna naon? Dibunuh. Saha? Mamangna. Geus kitu naon coba pinterna? Geus dibunuh dipikeun. Ka mana? Ka kampung sebelah. Ditaro di tengah-tengah kampung. Anu mendakana seorang pemuda namina Yahuda. Pas keluar Yahuda teh, aya saha ieu? Jelema paeh. Hareupeun imah. Neng, panggil istrina. Kenal dah ieu? Sahanya? Ieu mah orang kampung sebelah. Oh gitu, rame sakampung. Coba ieu anu kenal tuh. Oh iya bener ieu, si Sam'un. Aya keluargana tuh boga anak, tapi aya ponakanna. Oh gitu, urang mah beja ka ponakanna. Diakeun ponakanna. Mamang ente maot, cenah. Mamang ente anu ngabunuh. Saha? Terterang dah mendakan ieu di dieu. Datang lah. Wah bener, mamang aing paeh. Saha anu ngabunuh? Pedasa. Wah lain anu ngabunuh. Nah penting menang fulus, menang duit. Kumaha we carana? Halalkeun segala cara. Di komporan kampungna. Woi, Ki Sam'un mamang aing paeh. Kunaon? Dibunuh di mana? Di kampung sebelah. Bener kampung sebelah. Ibaratnya ya, Banjarjati kaum jeung Bantarjati Lebak ya. Ribut ya. Atau jeung Pabaton itu ribut, atau Tonggo ya ribut. Di tengah-tengah di Pondok Jawa tadi ditaruh di jatah. Paeh tah. Hampir ribut. Patuduh-tuduh, ente nu ngabunuh, ente nu mendakan saat heula si Yahuda. Lah, aya mah karek muka pantung kitu nyaho saneurang ngabunuh. Wah, ribut, patuduh-tuduh. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Akhirna, wah lamun kieu mah haye dah urang minta keadilan ka saha? Ka Nabiullah. Bodoh. Lamun geus ka Nabiullah, ka Rasulullah, pang mentog-mentogna datang ka nabina kaum Bani Israil. Saha tah? Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa lebeik hayong naros kunaon? Ieu jalmi aya nu maot, saha nu ngabunuh? Nabi Musa. Ente kira-kira kumaha coba isuk-isuk datang da ente ya ka ieu mah datang. Aya nu maot, saha nu ngabunuh? Nyaho Israil beureun. Nyaho da urang mah. Ini Nabi Musa ditanya, "Lah ente kan nabi, ente kan rasul." Nanya we langsung ka Allah Subhanahu wa taala. Tah coba eta. Akhlak, adab ka nabina, ka rasulna. Lamun akhlak, adab ka rasulna, kumaha tah kaumna? Kos kieu cengkal, nanya-nanya wae. Itu Bani Israil mah. Sampai akhirna yang geus lamun ente minta ka ana ya ana mintakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, didinya Nabi Allah Musa ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala dan ia diabadikan di dalam surat Al-Baqarah ayat 67. Jadi lucunya ayatna teh di 72 awalna tapi ngabalik ka tukang, ka hareup ka 67. Di 72 ka 67. Emang kalau gitu lamun orang maca tafsir tah baheula pernah belajar tafsir Jalalain Ustad di pesantren gitu. Jadi cerita heula pas ujung-ujungna ayat lah ieu mah permulaanna cenah. Geuning Al-Qur'an unikna gitu dah ya. Unikna gitu. Jadi permulaan di awal tapi ceritanya diharapkan. Nah, di ayat 67 Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa idz qala Musa liqaumihi." Ketika Nabi Allah Musa berkata kepada kaumnya, "Innallaha ya'murukum an tadbahu baqarah." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kalian untuk menyembelih seekor sapi. Coba, kira-kira lucu tuh.
Nabi Musa, iya aya mayit, sanu ngabunuh. Oh, gitu. Jawabannya ya, ente sembelih sapi. Nyambung tuh. Paham? Jadi nanya nak mana, jawabannya ka mana. Tapi karena ia emang ti firman Allah Subhanahu wa taala, wahyu dari Allah, ya. Didinya orang kaum Bani Israel bingung gitu. Iya kok ternyambung kieu nya. Tapi nabi, tapi rasul, tapi jawabannya aneh. Orang nanya sahanu ngabunuh, malah naon dititah nyembelih sapi. Maka kaum Bani Israil qalu atattakhizuna huzwa. Nabi Musa, ente jadikan kita orang-orang yang diolok-olok, orang-orang bodoh, orang-orang idiot. Kok jadi kos kieu sih jawabannya? Kan Nabi Musa berkata, qala a'udzu billahi akuna minal jahilin. Aku berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala, jangan sampai aku dijadikan orang-orang yang bodoh. Ente kan nanya ke anak. Ya anak jawab. Ieu firman Allah Subhanahu wa taala, jawaban di anak. Oh, gitu. Hayo guys dah. Qalu ud'u lana rabbuka yubayyinu lana ma hiya. Ya udah. Mereka berkata kaum Bani Israil, mohonkan kepada Tuhanmu wahai Nabi Musa agar kami tahu, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kami tentang perihal sapi yang akan disembelih tersebut. Oh, ente yang nyaho. Ilucuna ya. Lamun seandainya dititah nyembelih sapi, enggeus gawean we. Ieu mah hayang diperinci deui, paham teu? Nabi Musa ya, rek ngajailan urang, ngeprank ya Nabi Musa ya. Urang prank deui, naon? Nabi Musa nitah tadi naon? Sapi. Sapina kos kumaha coba jelaskeun. Nah, mulai ya. Permasalahan mulai di dia. Karena ieu kaumna anu cengkal, maka Allah Subhanahu wa taala jawab. Yaqulu, kata Nabi Musa, berkata Tuhan, innaha, sesungguhnya sapi itu baqaratun. Sapi yang mana sapi itu adalah merupakan sapi betina. Nah, siap mulai kita. Oh, berarti temenang jantan dia. Kudu betina. Nah, kan geus mulai hese tadi dinya tah. Kudu neangan betina. Nu tadina sapi unggul jadi mecah deh ya, betina. Terus la faribun wala bikrun awanun baina dzalika faf'alu ma tu'marun. Ieu cek saur Allah, sapi betina itu umurnya tidak tua, henteu kolot teuing, juga tidak terlalu muda, leutik keneh henteu. Awanun baina dzalik, pertengahan umurna. Jadi tidak tua, tidak muda, pertengahan. Dan Nabi Musa jelas di akhirnya, faf'alu ma tu'marun. Hayo kerjakan apa yang diperintahkan Allah kepada kalian. Hayo buru-buru. Sapi betina henteu kolot teuing, henteu ngora teuing, tengah-tengah. Ayo buru-buru. Malah naon? Malah nantangan deui ka Nabi Musa. Qalu du'u lana rabbuka yubayyin lana ma launuha. Nabi Musa, tadi kan dititah sapi betina. Terus umurna henteu ngora, henteu pati tua. Ayeuna urang nanya deui, coba jelaskeun ka Allah Subhanahu wa taala, minta ka Allah jelaskeun eta warna sapina sapi naon. Sapi kan aya nu bodas, aya nu hideung, aya nu coklat. Kan lucu. Paham teu? Enggeus kena sapi betina minta deui. Umurna anteu teu polot deui teu ngora teh. Ayeuna minta deui naon? Warnana cenah. Warnana ayeuna. Oh gitu, ya enggeus cek Nabi Musa. Qala innahu yaqulu, sesungguhnya Tuhanmu berkata, innaha baqaratun safraun. Sesungguhnya itu yang namanya sapi adalah sapi betina yang warnanya itu safra faqi'un launuha. Safra kuning, tua warnanya. Faqi'un launuha. Jadi koneng sedikit kecoklatan gitu dah, ya, kuning ketuaan. Nah, terus saur Nabi Musa, tasurrun lin nadhirin, yang mana lamun jelema anu nenjo bakal seneng. Resep ya, warnana teh indah gitu, kos emas, koneng kecoklatan. Kos gitu. Kan tambah hese, bener tuh. Wah, sia neangan teh koneng tah, yo, anu rada-rada aduh kecoklatan tah. Ditantangan deui ku Bani Israil gelo tuh. Iya Bani Israil. Iya, Allah carita di surat Al-Baqarah teh sina ente terang ya, zaman baheula kos kieu kaumna ya.
qalu du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya. Musa, coba minta ke Allah untuk menjelaskan tentang perihal itu yang namanya sapi tersebut. Kenapa? Innal baqara tashabbaha alaina. Tadun. Sesungguhnya perihal tentang sapi betina itu belum jelas. Gelo tuh. Nges sapi betina, geus kitu umurna, geus kitu warnana, dibilang teu jelas. Jelaskeun deui, niscaya kami termasuk orang-orang mendapatkan petunjuk. Ya enggeus cek Nabi Musa. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun. Sesungguhnya sahur Nabi Musa, Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, sapi itu adalah sapi betina. La dalulun tuthirul arda wa la taskil harth. Itu sapi betina yang umurnya nggak terlalu tua, nggak terlalu muda, yang warnanya itu kuning ketuaan, yang orang kalau ngelihat itu seneng. Itu sapi belum pernah dipakai untuk membajak tanah. Itu sapi belum pernah dipakai untuk mengairi tanaman. Can pernah dipakai ya. Benar-benar sapi polos. Geus kitu naon? Musallamatun la syiyata fiha. Eta sapi benar-benar bersih, henteu aya celakna, henteu aya belangna, benar-benar koneng. Tak tua-tuaan. Teu aya bodasna, teu aya belangna. Pas dibilang gitu, qalu al-ana ji'ta bil haqq. Sekarang engkau Nabi Musa telah naon? Telah membawa dengan yang namanya sebenar-benarnya keterangan. Jelas. Fadzabahuha wa makadu yaf'alun. Maka kaum Bani Israil tersebut menyembelih daripada sapi yang sifatnya tersebut. Wa makadu yaf'alun. Tapi di ayatnya di akhir Allah bilang bahwasana hampir nyaris mereka kaum Bani Israil tersebut tidak bisa melaksanakan perintah tersebut. Emang bisa disembelih, tapi hampir nyaris moal bisa. Kunaon? Eta kos kitu neangan. Lieur teu. Sapi betina. Henteu terlalu tua, tidak terlalu muda, terus warnana koneng katuaan, geus kitu can pernah dipake ngabajak, tan pernah dipake untuk mengairi tanaman, celahna. Coba neangan sakota tah. Lieur. Wa makadu yaf'alun, hampir nyaris mereka tidak melakukan. Kunaon? Ternyata caritana ieu. Ini caritana luar biasa. Aya lalaki, bapak-bapak, tebogana naon? Pakir, ngan boga sapi betina. Eta sapi betina teh si bapak-bapak orangna soleh, masya Allah, nya, rajin ibadah ke masjid. Tapi tebogana naon? Ngan sapi leutik hungkul. Akhirna eta sapi dilepas ku bapana ka hutan. Bari ngadoa ka Allah, ya Allah, aku titipkan sapi ini kepadamu ya Allah, jagalah untuk keluargaku nanti kelak. Maot eta si bapak. Telila si anak tumbuh dewasa ngagantikan posisi bapana jadi tulang punggung keluarga. Eta anak bakti ka orang tuana, anak hiji-hijina. Tinggal si ibu jeung si anak. Eta ngumpulkeun ka hutan, nyokot kayu bakar. Engke dijual ka pasar. Engke lamun meunang hasil dibagi tilu, sepertiga bersedekah, sepertiga jeung ibuna, sepertiga jeung manehna. Luar biasa. Anak soleh. Jang sedekah, jang ibuna, ajang manehna. Sampai beranjak dewasa, cek ibuna teh. Neng, naon Bu? Coba deh ente ka hutan. Emang naon di hutan Bu? Aya sapi bapak. Kumaha maksudna? Baheula bapak pernah boga sapi, dilepaskeun di hutan. Meureun baheula mah ente keur leutik keneh, eta sapi leutik. Mun ayeuna ente geus gede, mun sapina geus gede. Kumaha nyokotna Bu? Kan di hutan. Iya, terus dititipkan ku bapak ke Allah Subhanahu wa taala. Oh gitu. Jadi ente minta ke Allah Subhanahu wa taala, ya Rabbi Ibrahim, wa ya Rabbi Ismail, wa ya Rabbi Ishaq. Ya Allah Tuhannya Nabi Ibrahim, Tuhannya Nabi Ishaq, Tuhannya Nabi Ismail. Aku berdoa kepadamu dengan keberkahan mereka agar kau tunjukkan yang namanya sapi tersebut kepadaku. Maka si ibu teh lamun eta sapi ente menang, cokotnya tapi tong ditaekan, dicokot we. Kan karena teh diteng-teng apa naon? Ditarik kitu nya. Nah, kitu teh. Akhirnya benar datang ke hutan, eta si anak berdoa ke Allah Subhanahu wa taala, tiba-tiba muncul sapi gede posdonnya
Zaman ayeuna. Sapi ngaran tah gede teh. Limosin. Gede, koneng. Indah kos emas. Gas ngoda kitu eta sapi ngadatangan manehna. Ngadatangan manehna. Wah, sapi. Gas kitu naonnya? Sapi na ngomong. Coba, sapi na ngomong. Mangga ditumpak. Hah? Ditumpakan. Nitahna naon? Cek ibuna. Ditarik. Henteu geus ente ditarik. Eta sapi pas ngadenge ditarik, oh, ieu berarti jelema bener-bener taat ka indungna. Cek ieu sapi teh lamun ente numpak kaula, ente moal bisa nguasai kaula. Kaula bakal kabur. Tapi ternyata bener, ente ya nurut ka ibuna. Dibawa tah ku si anak ka ibuna. Pas ningali ibuna bener, gede, limosin. Masya Allah. Neng, ieu mah mahal ieu mah. Oh, Bu, kumaha ya, Bu? Urang sembelih apa kumaha? Jual we, jual. Baraha, Bu? 3 dinar. Baraha? 3 dinar. Uang emas. 3 uang emas. 3 logam uang emas. Pokona lamun ayeuna naon ngomong ka ibunya, tong jual-jual wae. Pokona kesepakatanna 3 dinar. Berangkat tah ka pasar. Di tengah jalan diuji ka Allah Subhanahu wa taala berupa malaikat menyerupai manusia. Neng, arek ka mana jang? Oh iya arek ngajual sapi. Alus tah sapi. Heeh, baraha hargana? 3 dinar. Aing bayar sia 2 kali lipat. Baraha? Genep. 3 bere ka indung, 3 jang sia. Wah, kayak heula. Indung orang nitahna 3 dinar. Lamun leuwih ti 3 dinar ngomong heula nya. Keula nya, urang ngomong heula tuh. Jelema jujur. Kira-kira ayeuna kos kitu ya. Zaman kiwari mah lain kos kitu da. Wah, lumayan. 3 asup kantong, 3 bere ka indung, beres. Paedah. Waduh, komori biong luar biasa. Jual tanah. Wah, balik deh ka indungna. Bu, naon? Aya nu nawar baraha? Genep. Heuh. Aya geus dijualna genep. Tapi lamun leuwih pangkona naon ente ku sepakatan jeung indung nya, bebeja nya, genep nya. Marhaba Bu, berangkat deui. Nyampe ka dinya, kumaha? Heuh, sana dijual genep. Entong genep 12 we. Genep ente nyekelan saha? Nyekelan genep dinar. Genep bere ka indung sia. Daek teu? Kok jadi kieu sih? Lieur teh anak. Kok nambah-nambah deui nya. Tapi indung nitah naon? Lamun leuwih lawan naon berubah hargana kudu bebeja heula. Kedah bebeja heula nya balik deui. Bu, naon? Kok tawaranna naik, Bu? Baraha? 12. Wah, ibuna khawatir ya. Ieu lain sembarangan ya. Ieu nguji ieu pasti. Ieu nguji. Ieu pasti. Soalna ti 3 naik ka genep, ti genep naik 12. Ieu mah lain meuli, ieu mah nguji ya. Geus we kitu ngomong ka manehna. Ieu lain jelema sembarangan, bisa jadi malaikat, bisa bangsa jin, bisa naon ya. Patanya we ka manehna. Ieu sapi jual apa ulah? Kitu we geus. Lamun misalnya dijual baraha, lamun ulah kunaon? Ya geus datang deui. Kumaha? Daek teh 12. Henteu. Loh, kunaon? Kan meunang paedah genep. Henteu. Cek indung nanya hungkul, ieu jual apa ulah? Wah, ieu jelema benar-benar bakti ka indungna. Benar-benar bapak anu soleh, indung nu solehah, anakna jadi soleh. Bener teh? Eta luar biasa. Nah, ieu cerita Al-Qur'an ngangkat cerita tentang kesolehan seorang anak, kesolehan dari seorang ibu, kesolehan seorang ayah anu tawakal ka Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Sampai akhirnya cek malaikatnya kieu. Entong dijual. Oh gitu. Tahan ku ente. Terus engke ieu kaum Bani Israil keur neangan sapi kos kieu modelna. Oh, terus lamun misalnya marena daratang kumaha? Jual ku ente saberat ieu sapi. Jual ku naon? Kumas. Bara coba eta. Limosin baraton biasana 200. Hah? Barakintal aku situ. 1 ton meureun ya. Tah, eta tong dibere kecuali saberat eta. Mas, tong perak. Ya geus ditahan. Bener. Kaum Bani Nabi Musa lieur. Kaum Bani Musa lieur. Dengan ka dieu, dengan ka ditu, dengan sia-si make nanya teu kabari jadi lieur anu kos ieu. Sia nu nyalahkeun. Ieu gara-gara isu. Jadi pembunuhan di kos ieu jadi riweuh, ribut kapanggih. Imar. Nu si miskin ya. Kok geuning eta saya sapi? Sapina jelis
percis ke sieu nu sifat ke Nabi Musa. Ayo datang. Oh. Orang kaya ini maot, orang pakai duitna gampang gitu. Jang, rek dijual baraha jang? Teu bisa ieu mah. Jual jang, teu bisa. Rek disembelih yeuh, bodo amat. Ya, kumaha atuh? Ayo jang, baraha. Lamun zaman ayeuna ya. Lamun zaman ayeuna ya, lamun ditanya baraha hargana, kamu nanya gitu heuh. Nanya bertanya-tanya. Zaman ayeuna ya. Ieu mah zaman orang saleh baheula teh kos kitu. Langsung we saberat ieu sapi langsung deal. Lamun teu geus. Kelo sia jago ya. Kirain cupu padahal suhu ieu teh. 1 ton emas. Daratang. Ieu kumaha ya? Laon? Kudu saberat ieu cenah sapina, duitna. Wah, kelo teh jelema. Tapi lamun teu dieu kumaha teh pemerintahna kos kieu? Oh sia sih, makin nanya-nanya jadi liar kos kieu ya. Ente sih itu ayo teh. Mamakadu yaf'alun. Akhirnya geus, hayu deh bayar we, geus dibayar. Dibayar eta anak bersama ibuna jadi pangbeunghar-beungharna. Menang harta lain tidak dinar, bukan 6 dinar, bukan 12 dinar, tapi sagede eta sapi tak emas, luar biasa. Berkah seorang ayah yang soleh, ibu yang solehah, dan anak yang soleh. Nah, ini pembunuhan kumaha pembunuhan. Datang ke Nabi Musa, ya kumaha ya, ayo sembelih. Bayangkeun, meuli geus mahal disembelih. Geus disembelih, ya riwayatna bedanya. Di tafsir Jalalain beda, di tafsir lain beda, disebutkan Nabi Musa ngambil satu anggota tubuh dari sapi tersebut. Tubuhna aya nyebut ekorna, aya nyebut lidahna, aya nyebut darahna. Yang pasti bagian dari sapi tersebut yang sudah disembelih. Kemudian ditepokeun ka mayat eta jalmi anu tos maot. Tok. Hudang. Ditanya ku Nabi Musa, saha nu ngabunuh sia? Ponakan aing gitu. Ponakan aing hayongna harta aing dibunuh. Oh gitu tuh ngeunahnya lamun zaman ayeuna kos kitu nya. Waduh tanya udang deui sanu ngabunuh gitu beres. Ternyata kanyahoan ponakanna ieu kompor ieu ngabunuhna. Wah bener-bener akhirnya ditegakkan keadilan bahwasana seorang yang membunuh tidak bisa mewarisi harta yang dibunuh. Ia jadi hukum sampai karena Nabi SAW, kita punya Nabi hukum tersebut ya di kitab Faraid. Lamun jalmi ya ngabunuh bapakna demi harta warisan moal meunang tah si anak tersebut kan. Karena man ta'ajjala qabla awanih uqiba bihirmanih. Siapa yang pengen buru-buru sebelum waktunya maka tidak dapat apa-apa. Ieu carita di dalam surat Al-Baqarah. Jadi intina orang entong maca Quran hungkul. Entong maca Quran hungkul walaupun penting Al-Qur'annya, pahalana kos kitu tadi, tetapi orang kaji isi Al-Quran tekos kumaha. Banyak hikmah, banyak cerita yang bisa kita ambil daripada Al-Quran tersebut, kita praktekkan dalam kehidupan sehari-hari, niscaya akan mendapatkan keberkahan luar biasa. Orang kajian orang kerhese, kajian orang ibaratnya menengah ke bawah ataupun hirup yang sederhana, tapi tingali bapak anu soleh tadi tawakal ke Allah, diserahkan ngan boga harta hiji-hijina, tapi jadi keberkahan jang anak ajang istrina. Orang teu nyaho nasib anak orang, nasib keluarga orang di masa depan. Nu penting mah orang ibadah, rajin, istiqomah, tawakal ke Allah, doa ke Allah Subhanahu wa taala, niscaya moal mungkin teu. Anak orang insyaallah nasibna lebih baik tina orang. Incu orang insyaallah sakumaha orang ngumpul ngaos ngadoakeun bapak-bapak orang atau kakek-kakek orang nu tos marawat, insyaallah ke anak orang incu orang marilu kos orang insyaallah. Ya orang contohkeun dengan keberkahan orang ngaos malam Sabtu insyaallah. Semoga Allah Subhanahu wa taala anu dongkap ka dieu dalam keadaan sakit, semoga sakitnya disembuhkan ke Allah Subhanahu wa taala. Yang datang ka dieu dalam keadaan membawa dosa anu loba, semoga bubar ti dieu dosa-dosana diampuni ke Allah Subhanahu wa taala. Anu dongkap ka dieu gaduh usaha, gaduh kerjaan, semoga disukseskan kerjaanna, semoga disukseskan di dalam usahana.
dan semoga yang datang ke dia membawa hajat, cita-cita, maksud, semoga dengan keberkahan Ratibul Atas berkana surat Al-Baqarah anu orang baca insyaallah membuka daripada segala macam hajat maksud kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Al-Fatihah. Afdhalu ma qultu ana wa nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaiha nahya wa alaiha namutu wa alaiha nub'atsu insyaallah minal aminin. Amin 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 ya rabbal alamin.